Tah, zaman Nabi Isa alaihissalam ngajabat Rasul, ayah istri ngalahirkan putra nepa megat. Carogena sumping ka Nabi Isa. Ya Rasulullah, itu pun bojo bade ngalahirkan. Itu nyuhunkan dilayat, pangdoakan pun anak. Duk, cik Nabi Isa, kaitu kami. Kaitu weh, Nabi Isa teh, kabumi na, tatangi na. Kalaresan murangkali na, tetes diibakan. Tetes dibedong. Barang sumping Nabi Isa, teras Nabi Isa teh ngangkat panangan bade ngaduakan orok. Aneh na eta orok barang Nabi Isa ngangkat panangan, orok teh luncat. Itu ngagajleng tina tempat sare crek ka tengah imah teh jadi burat badanna teh 3 kintal setengah. Lisan kasep kahiyang duka ka mana. Tah. Kenae pahamna lah. Itu nu penting mah pusing ngadegakeun ilmu teh. Nya, sebab nganggo ilmu alohna seueur anu digalo-galo sareng logika akhirna teu aya mangpaatna. Itu contoh misalna ibu-ibu, bapak-bapak sok diayakeun rotinan, sami di dieu sok aya rotin ba? Rotinnya, tapi lain tolabul ilmi da ngaranana ge rotin. Naon aya rotin? Rotin teh anger biasa dawam eta-eta keneh. Jadi ngabiasakeun teu aya nu teu labul ilmi. Itu biasa, weh ngaran biasa tuh. Da eta pakna naon? Itu. Nah, cuma teu lebet kana teu labul ilmi, gali weh. Naon ai tolab nyuhunkeun ai ilmu ka nyaho. Kitu. Jadi lamun sesuai jeung kitab ta'limu ta'lim di mana niatan tolabul ilmi urang kempel misalna tatangi-tatangi musyawarah tatangi teh itu peryogi ilmu naonnya dina mingon ieu naha bade bab abdas naha bade bab salat di mana sepakat sadayana bab abdas ajengkeun ku pimpinan mustami pak ustad pak kiai pak ajengan mingon ieu mah abdi peryogi ku bab salat kakara ustad antu adul amanah ngadugikeun ilmu alona eta ngaranna talabul ilmi itu ieu mah tibang cingrariung bus ka madrasah ngariung mun lalaki udud mun awewe nyisig itu paling maca selawat teu aya nu ngajukeun kata talab nyuhunkeun ngariung ngungkul ustadna deui de kurang wiwaha. Yaitu jalma loba ngalaryung teh uwah nu manca ilmu jugder we ngaji. Ngaji naon ye? Pabuis eta. Itu. Jadi nami na tolab teh nyuhunkeun di menariung riung sumping ajukeun ka Pak Ustad. Abdi peryogi bab munga haji sabab taun ieu bade daftar. Kakara kiai na nyarioskeun munga haji nu kitu tolab. Aida pon gugulungan wae mah eta mah mulung. Lain tolab itu ngalelebar maneh heuh kiaina. Teu menta dibikeunan, mata kurang mangpaatna. Itu saur nu ngaos wayahna cenah urang kudu gariat salat nu 5 waktu anger we tiluan. Nya, aya magrib genepan bubuhan we jarak-jarak keneh isa geus tinggal opatan. Subuh mah tinggal ustad we sorangan. Itu matak salat subuh lagi ustad mah bingungeun. Aing yang hareup ngulon bising ku jurig ti tukang. Itu da batur matak yang hareup ngetan salatna bising aya jurig. Ai magrib mah yang hareup ngulon setan loba makmum di tukang papada ku jurig ge makmum heula. Gitu. Nya bae eueuh ni nyahuan ieu. Hati-hati. Itu matak ilmu na teh rada kirang manfaat sabab teu sesuai sareng cara ngalana eta kulawargi ieu mah punten sanes ngalalangkunganan da di geterang ya urang dieu mah ahli ilmu itu laleukeun we ieu mah di mah sejang ngahaturkeun silaturahim we ka sadayana mudah-mudahan urang sadaya sing janten wargi di dunya dugi ka alam akhirat anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala.
sanes ngaji ya mah ngadongeng we Pak ngesian waktu tamak kulum sore-sore. Punten-punten. Itu sanes ngalalangkunganan komo muruk mitutur. Ya. Ya mah sebatas nyarioskeun pengalaman dina galian ilmu Allah. Sabab ayeuna teh seueur anu saliwat-saliwat dina ilmu Allah mah seueur anu majaji. Kalimatun mustakmalatun pigorima wudiat lahu. Kalimat anu biasa diaosna kitu tapi dilebetna sanes eta. Itu seueur anu kalepasan. Dina basa Sunda sami. Itu bapa nyana putra ka masjid bade dicanak berjamaah salat maghrib. Dugi ka masjid sauramana. Ujang talebetkeun cenah kopeah kana mastaka. Eta mah jaji teteh. Sabab lamun kopeah dilebetkeun kana mastaka moal panjang umur teh budak. Tet kopeah kana sirahna pae. Itu. Tapi emang bahasa mayoritas umumna kitu. Matak dikaji kumajaji sanes kopeah di kana mastaka keun tapi mastaka kana kopeah. Insyaallah hirup. Ya kitu. Adan wae loba nu cahuleun. Adan subuh as-salatu khairum minan naum. Itu. Masyarakat teh sadinten mah dua dinten teh proses, kan bae cenah da ustad mah pangabisana babacaan. Ya urang mah teu ngarti, tapi lami-lami mah pusing. Karoskeun ka guruna, Pak Ustad punten, aya naon? Ai subuh eta adan sok ditamahan, naon maligina teh teh kurang wareg. Ditamahan naon cenah ku aing eta make aya as-salatu khairum minan naum. Oh eta. Naon cenah hartosna? Tadi dia hati-hati. Celengkeung sauru ustad, as-salatu khairum minan naum. Ari salat leuwih alus tibatan sare. Luhurna bisa jadi jalma murtad. Beh dieuna jalma doraka. Leuheung lamun keur pribadi, lamun mamawa batur disebut dolun mudilun. Nya doraka pribadina ngadorakakeun ka batur ongko. Itu as-salatu khairum minan naum, ai salat leuwih alus tibatan sare. Lalawara eta penghinaan kana janji Allah. Itu. Da lain kitu kalimatna. Matak digali ku ilmu alat. Itu. Jurmiah turun tangan. Ngeper teu katenagaan. Ngamaknaan as-salatu khairum minan naum. Sorok turun tangan. Kalah bisul. Yakulu imriti kalah ngadeg-deg. Alpiah keras beheng. Kakarek mantek turun tangan. Benanglah ku mantek. As-salatu khairum minan naum aslina kalimat as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum mantek nu bisa ngagali maksadna ari salat anu sare heula leuwih alus tibatan salat anu teu sare heula salat subuh mah leuwih alus tibatan lohor asar maghrib isya tasubuh mah nilaina leuwih tina opat lain salat leuwih alus tibatan sare ngece eta. Dina ajaran agama Islam dahar sare nginum hukumna wenang. Teu aya ganjaran dahar, teu aya ganjaran sare, teu aya ganjaran nginum. Ieu salat teu alus tibatan sare, sare wae teu diganjar, terus salat teh sabaraha. Matak tong aneh lamun salat subuh mah jarang nu hadir. Naon saeutna buruhna saeutik teuing. Kitu, saha nu ngabejakeun buruh leutik nu adan, teu jelas. Eta ulah lawara bisa jadi dolun mudilun nyiksa batur nu hayang geus salat subuh mung da saeutik buruhna. Matak as-salatu khairum minan naum aslina as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum. Salat anu sare heula jauh leuwih luhur tibatan salat anu teu sare heula. Itu daya ge hadis Nabi lain kitu. Lain as-salatu khairum minan naum tapi naumul alim khairum min ibadatil jahli. Itu salat leuwih alus naon sare leuwih alus tibatan salat. Kalau mun eta mah aya. Itu lain salat leuwih alus tibatan sare tapi sare leuwih alus tibatan salat. Gitu teteh. Jadi kebalik. Itu ulama kulem nu bodo salat jauh nilaina. Gede keneh ganjaran ulama kulem daripada salat jelema bodoh. Naon sahabna salat jelema bodoh maripuh capek. Nya.
teka penak janji Allah as-salatu tanha anil fahsya wal munkar teh. Jelema ngalakonan kana salat moal papanggih jeung kasusah kabingung kariweuh. Itu piomongan rudat moal aya ka jelema salat. Anehna ari urang salat kariweuh kalah maceuh. Itu dati salat mah teu riweuh-riweuh teuing. Nah aider salat ka karege Allahu Akbar sawah katemong. Kitu dagangan sieun teu payu isuk. Ah, ripuh we. Itu can budak teu ngareunah ongkoh. Can isuk aya nu nagih ongkoh. Nah hariweuh-riweuh teuing kitu aja salat. Itu matak naumul alim khairum min ibadatil jahli. Kulemna para alim ulama jauh leuwih luhur tibatan salatna jelema bodo. Itu da jelema anu bararodo mah malaikat rokib oge boro-boro nuliskeun ningali nage geus hayang lumpat wae. Itu ningali salat jelema bodo mah ba. Cuk malaikat ningali jelema salat itu salat teh tuliskeun entong. Ai teh dituliskeun da salat, ai dituliskeun ai ngakieu cenah salat teh. Kitu make inget ka sawah, ka kebon sagala rupa. Jeung inget kana hutang ongko nyaho malaikat teh nereng. Itu mentak nuliskeun ge bari ngigir we cenah henteu. Itu salat teh tibang dicakra ai ungkul. Jaga dipanggil ku Allah, cuk Allah rokib ka dieu. Aya naon cenah Gusti? Ari ieu cenah ciri naon? Salat cenah Gusti. Lara wara saya nyirian sholat mendekir. Ah, dah sholatnya kayak gitu. Teman yang ngakini ke Gusti. Dalamun abdi titah nulis kena nasanas ke Gusti. Eren. Gila nempohnya kayak. Gitu. Ayah sholat ribu-ribu ting. Mangga kesana yang ngakini ke Gusti. Ah. Gitu. Ningali sholat kia maaf. Dia menyuhunkan pensiun dan nulis kena kayak. Rudet. Kalau ada ingin nyaho. Saya sholat jelma itu sama gitu. Itu mangga cenah ka Gusti. Geus cenah lamun salat mudah kieu lamun ku aing diburuhan 3000 cumal kagedean teuing. Kitu. Han 3000 teh teh salat bumbeng ka jeung ka teh. Itu. Atuh urang kilang bara sampurna awas nu berilmu urang teh salat bisa-bisa kawas macul atuh. Jago salat lamun geus bisa kawas macul. Tauhid kuat. Gitu dan tadi kaji nyoba gitu pelubah mana tauhid na cinta tukang macul tingali ku ilmu tukang macul mah diatur di mana macul sampean anu katuhu di mana nu kencak di mana diatur teh nyoba pahili nu kencak di hareup nu katuhu di tukang beak inung suku mah teh gitu cek diatur nyekal dorannya sami itu anu katuhu di mana, anu kencak di mana, pahili anu kencak di hareup tarang benang. Eta tauhid ngaranna menyatu. Mastaka macul macul. Itu sajak ilmu waspada eta sirah ulah dibeligiran sampai pacul ngacreng sapancong we. Sesirah bakal benang, matak nganggo topi, nganggo dudukuy papada ningang geuleuhung ge kana dudukuy moal langsung ting kana mun-munan. Eta macul teh. Tapi ngalikin cepil na macul sami cek ilmu awas ya jadengekin ta surah pacul lamun teka denge mancong na tanah tong ngarep-ngarep alus tani na itu mata kudungan kejret surah pacul teh dan ubah lama gitu jang teteh sepuh ubah lama teka denge sekolah luhur oge dina bab tani apalun jerok na parete jerok na akar parete sarua jeung panjangna daun kat kahanap kagigir sarua jeung panjangna daun tepung akar bijil we pare mah sadia aya keur liar itu mata kagigir ge baheula mah 40 cm supaya aya luas keur neangan rejekina eta pare nu ayeuna 15 cm di tanuran mata parena ge sajeunggal teh langsung bijil geus teu bisa usaha ha kitu dan nu baheula mah beres ngaramet ke budak saadi teh teu kenyahoan luas jarangkung bijil parena karek coloto teh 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 aya nu 7 deupa parena ge teh teh kusimeut tapi deupaanna gitu wah di depan ku jelema teh kira-kira gitu di depan ku simat teh aya 7 deupa simeut itu nya
Yang Nabi Isa alaihi salam tiacan dipupusan Nabi Isa mah mesti aya kieu saperti urang kieu aya jiwa ragaan itu naha make teu acan dipupusan sejarah di alam dunya na teu rengse itu nama ke teu rengse waktos Nabi Isa ngajabat rasul di alam dunya aya tatangi bumi na istri ngalahirkeun itu dan ngalahirkeun mah istri sanes pamegetnya itu sanajan anu pangpayuna ngalahirkeun teh pameget. Jadi awal-awal nama nusuk ngalahirkeun teh pameget teh. Itu ngan kusab ibu-ibu majelma sulit pada ningali lalaki ngajuru darhayang. Jadi bikin ku lalaki. Matak lalaki mah nepi ka ini ke kapok ngajuru teh. Itu nyeri barita oge. Itu piraku nah make piraku. Nah. Pangpayuna Allah ngadamel jalmi anu aya wujudan teh Nabi Adam alaihi salam di sawarga. Caraya awewe. Kusab Nabi Adam hulang-hulang waita aya batur di alam dunya. Pencet tulang tongong Nabi Adam ku kudrat Allah subhanahu wa ta'ala. Berejel Nabi Adam ngajuru Siti Hawa alaihi salam. Matak nupangpayuna ngalahirkeun teh pameget Nabi Adam. Ngan kabehdeunakeun kapok ka urang dua kali. Boro-boro ngalahirkeun men geus budi keur lalaki mah. Kopi keur maranehna. Itu nepi ka ieu tara lalaki mah. Garuluh. Nah, awewe make hayang jadina teh. Panehna ribeuh geus kitu mah. Matak sok aya nu nyebatkeun jeung awewe mah ngajuru teh bangga ah bohong cik laki anjeun kungsi ngesaan bari to. Nya, naon bangga nang ngajuru ah. Itu pirati bang uhuhan wungkul. Tara aya awewe nek ngajuru lulumpatan. Tara cicing we. Paling geus kitu. Itu. Dan bangga manger pamegat teh. Sok raroskeun ku bapa. Ayeuna istri bapa bade ngalahirkeun asal nyebut wajah kau nuriwah malah laki ku cara kajir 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 batir nunga hujana lelaki nanti dia kajir logna kaimah keburuan kaimah keburuan jempe awewe kakarek nek udud kakarek dicabak can di sungai sungai acan mus doi celeng udud ke hiber gitu namun sabna apa ngajuru teh bangga gitu ada matak ayah Nabi Adam tah jaman Nabi Isa alaihi salam ngajabat rasul aya istri ngalahirkeun putra anu pameget carogena sumping ka Nabi Isa ya Rasulullah itu pun bojo bade ngalahirkeun itu nyuhunkeun dilayad pangdoakeun pun anak duh jeung Nabi Isa ka itu kami ka itu we Nabi Isa teh ka bumina tatanggina kaleresan murang kalihna tetos diibakan tos dibedong barang sumping Nabi Isa teras Nabi Isa teh ngangkat panangan bade ngaduakeun orok anehna eta orok barang Nabi Isa ngangkat panangan orok teh luncat kitu ngagajleng tina tempat sare cerek ka tengah imah teh jadi berat badanna teh 3 kintal setengah eta teh sakali luncat untung teh 10 kali luncat kitu hancur kali luncat teh jadi 3 kintal setengah rewas Nabi Isa. Barang ditutup tarangna eta budak aya tulisan dina tarangna ana adu Allah. Itu kami teh musuh Allah teh ya. Kuat terang-terangan ngaku musuh Allah. Mata caur Nabi Isa ka ibuna, "Ibu geuning putra teh kitu, kumaha cenah Gusti Rasul? Tingali na tarangna." Itu ngaku musuh Allah, nyangakeun nya Gusti Rasul kumaha saena nyuhunkeun widi kami ya budak paling paehan. Itu mangga cenah aya kira saena kitu mah sabla mun nepi ka gede bakal madarat ka balarea mangga sarepet Nabi Isa nyebut peda Nabi Isa teh maksudna mah bade dilaan ka luhurna wungkul itu bade diteuk-teuk di alah huluna kitu supaya ulah piomongeun itu ngan lain ge jawara tuh aenek di kadek ngahuleng wae mah ngelok tarok barang datang pedang teh eta orok ngelok ngan lamat da buah rokene benang panon kencana sabeulah berat kada prak ka budak teh ngagubrak cana ku Nabi Isa cangkengna dijijingjing tos ngajingjing bangkong itu dicana kaluareun dunya dipalih kuloneun ieu alam dunya teh aya gunung agungna 100 gunung Himalaya gedena bijil Nabi Isa di alam dunya gok jeung gunung eta disodok bagalna gunung teh diangkat teh ngajungjung sok eta budak digencet nepi ka ayeuna hirup teh budak ngaranna dajal dajal teh
itu ayah teh belah kulon hayang kadieu hayang kadieu wae teh mun teu dihalangan ku RT mah kitu nya pagaweanna teh ngorowotan gunung we hayang bijil ka alam dunya di mana manehna kurs mujuhna sebut ngorowotan gunung ngong we aya nu adan Allahu Akbar adat balik deui eta gunung seperti anyaran ngagencet teu aya nu adan ngorowotan deui ngong nu adan kitu we ti baheula nepi ka ayeuna di mana engke parantos jugi kana waktosna manehna bijil saalam dunya moal aya nu adan sajalmi-jalmi acan itu di mana teu aya nu adan hiji acan saalam dunya daek teu daek dajjal bakal nobros eta gunung itu nu mawi kade ka bapak-bapak ibu-ibu sing rada kerep adan itu kan baik can belug oge adan deh itu bisa aya nu nanya kulis yo adan bae kiah cek sejarah ge dajjal bijil itu bijil setan mah kacau itu di laut nupang jerona teh ngan semat memuncangan kabayang juga segede kumaha cokorna tah di laut nupang jerona salam dunya ngan semat memuncangan itu amun ngalengkah teh opat desa teh di sebelahna teh mata kade hati-hati lamun aya eta kudu rada lelempatan parah ngan aya keterangan di alaf barokah tina ayat Al-Qur'an sing saasaning jalma anu katalar surat Kahfi 10 ayat tingawitan alhamdulillahilladzi anjala ala adil kitaba walam yaj'alna iwaja dugi kana min amrina rosada maka dajjal moal ningalieun ka urang ka jalma nu katalar ayat eta itunya sing saasaning jalma nu katalar 10 ayat surat Kahfi dajjal moal nempuun ka eta jalma ngan katincak paling oge ka kitu we cuma pilih we tinggal-tinggal lian kan kaidak itu anggar pejet-pejet ke deh gitu dajjal deh tamu dana ino orang singkir tol adan deh ibu-ibu nuju masaknya adan deh misal ucara gini nanauna si ibu ah ayo sejarah ribu gitu dajjal si adama kacau gitu nupang payuna diubek teh di laut Nabi Hidir itu Nabi Hidir alaihissalam diubek di laut itu hadirnya tentu kenging pak nyabakat ku amek di laut itu menang wah hanya teka darat nuli tareang ante ustad itu nya ustad mariwah diancam itu sab cek mana musuh pang berat berat nama iya we kiai ustad ajengan matak baru dah kain ater ada taluk jadi ustad dedede jadi kiai ajengan teh sarwakan udah diancam gitu nya mata kain nama ti ayah ustad sepuh sepuh ti ayah bisa diancam anten gitu 50 keyungkung 60 tahlil weh itu saya panjang-panjangnya diancam gitu nungar orang mungun mending sekolah wajah yang mas antren mah paling untung jadi lebih itu lebih mah paling untung saya nyambakan upaya gitu nah eta diangit kedua ya nak engke bakal lungsur deui ka alam dunya di mana dajjal asup ka alam dunya teu aya deui imanganna yuati Nabi Isa matak Nabi Isa lungsur ka alam dunya cek Nabi Isa urang tuluykeun deui cenah jabar eta aing karek beunang matana itu anu mah huluna beung itu ka karek ditiglas ku Nabi Isa coplok we sirahna teh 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 aya baudan itu sekali ngepang teh belenyeng we itu henteu diangeun da bau cenah bejana daging jelema pijeun we gitu kakara Nabi Isa dipupusan ku Allah Ta'ala tugasna selesai matak sepuh kapungkur nyontokkeun kana keterangan eta kana sejarah Nabi Isa kamurang kalih di mana tuang sok diwartosan gitu wayahna si ai tuang sepkeun ulah sok nyesakeun sangu sahuap eta teh sejarah Nabi Isa. Nabi Isa teh teu angeus padahal mun bare teh dipaehan mah itu mal balik deui ka dieu Nabi Isa. Ya mah kalah disesakin jeung sahuap deui beunang matana unggeus sabeulah. Thank you.
Thank you.